Jadi paling dia makam salah-sawiosna makbaruhna Datuk Panglima Kumbang masih anamna Jadi naona Prabu Siliwangi ya teh. ari disrik-srik mah salah sawios panglimana Panglima perang. Oh ya. Ya ini ada makam yang memang sangat besar ya. Tuh. Dan tepat jadi itu ada tunggul ataupun batu menhir yang berbentuk kujang. Jadi makam ini adalah makam Eyang Resi Kunjung Putih, guru Prabu Siliwangi dan guru para raja-raja yang lain. Semua raja berguru kepada beliau. Longsor seueur gitu. On kecanak longsor seueur. Ya ini Kalapan kecil gitu ya. makam-makam banyak terbawa longsor ya. Jadi dia salah sawiosna aya pangcalikana dia Kanjeng Prabu Anom tadi diwatoskeun dia madepna ada kiblat kayak Oh ya kiblat pas tepat berarti ke kiblat. ini salah satu menemukan gigi geraham atau gigi gusi yang terkubur. Oh nah ya. Ini ada gigi geraham atau gusi yang terkubur. Nah, kemungkinan coba oh iya benar ya. Coba di zoom lihatnya. Benar ya bisa dilihat tuh. Balikeun teh. Oh iya benar. Jadi dia salah sawiosna aya pangcalikana dia Kanjeng Prabu Anom tadi diwatoskeun dia madepna ada kiblat kayak Oh ya kiblat pas tepat berarti ke kiblat. kiblatna kayak saya dua air terjun kiri kanan Oh air di hiji mohon. air di hiji dua air terjun. Nah ini disebut lembah cawen nih Oh lembah Cawen ini. batas gitu. Nah batas ieu ge pemakaman ieu kemungkinan besar ieu antawisna keluarga di pada abdi dalam kerajaan. Nah, salah sawiosna seueur paling itu makam-makam rahayatna dugi kahandap anu paling handapna langkung di 1000 makam apa anu paling handapna oge kita anu kacanak longsor 7 meter kali 500 meter ya langkung di 700 makam langkung nu kacanak longsorana Ratusannya anu kecanak oge. Sumuhun dan dia sanes tersusun begitu saja gitu ya. Jadi, karena ada kemungkinan besar aya kehirupan di mana di luhur gitu di paling luhur aya tilasna tilas runtuhan kemungkinan besar penopang bangunan penopang bangunan kayak komplek di luhur di kali itu seueur gitu. Nah kemargi kitu mudah-mudahan ku ayana konten kreator mudah-mudahan sing tiasa ngabantos janten wasilah kanggo ngabewarakeun. Amin. Da sim abdi pribadi ge hiji dina kamampuana terbatas, dina waktuna terbatas, tenaga terbatas, finansial ge terbatas. Nah janten mudah-mudahan ku wasilahna ayana saderek-saderek di konten kreator anu ngangkat cepari paosna sejarah atau napi tinggal kabuyutan sing tiasa datang wasilah tiasa ngajombantarakeun dugi ka pemangku kabijakan. Mudah-mudahan naon anu di pikahoyong dina amanah pikeun ngabewarakeun dari leluhur urang moal aya kahayang moal hayang disuguhan naon-naon mung hoyong teh naon hoyong didoakeun ku anak incuna Betul. tempatna atau di Pulasara dibumule dijaga dirawat pikeun naon pikeun bewara ka anak incu nu bakal dongkap ka generasi-generasi. Da abdi sanes ahli sejarah sanes ge budayawan atanapi sanes oge alit abdi teh arkeolog mu ngajalankeun amanah parentah di Ibu Rama sareng di Karuhun diwarang ngajalankeun amanah eta ngabewarakeun kasadayana gitu deui karena mungkin hasil gempung musyawarah pada dikumahakeun
bade dikumahakeun teu tinggal karuhun urang teh. Nah bade diantepkeun, nah bade ngan saukur dimitoskeun, eta mah uih deui ka para manahna sanubarina pamangku kabijakan. Sakitu. Nuhun. Nah, jadi buat para muhibin jaroh ataupun pecinta wali, khususnya untuk para pejabat kepemerintahan ya yang punya pangkat ataupun kedudukan tinggi, tolong kebijaksanaannya ya, karena di sini ada situs sejarah yang harus dibuka. Ini salah satu menemukan gigi geraham atau gigi gusi yang terkubur. Oh, nah ya. Ini ada gigi geraham atau gusi yang terkubur. Nah, Kemungkinan. coba, oh iya benar ya. Coba di zoom lihatnya. Benar ya, bisa dilihat tuh. Balikeun dan. Oh iya benar. Itu terkubur tadinya? Ya di sini. Nah, Di sini muncul. oh, di sini. Luar biasa ya. Binatang atau seperti apa? Emang ini betul seperti gigi geraham ya? Di teh gimana dibungkus? Saya menemukan peluru mimis. Jadi banyak tulang-tulang gigi. Ya kemungkinan daripada dibungkus di sini nanti dikubur lagi pakai tanah dan dikasih tanda. Jadi kasih tanda penemuan ini. Dan ini ada manik-manik juga tuh. Ya. Tuh. Ya. Jadi nanti disimpan pada tempatnya. Iya, Salasawiosna. Jadi paling dia makam Salasawiosna makbarohna Datuk Panglima Kumbang. Nah, masih namina. Jadi naona Prabu Siliwangi ya teh? Di selik-selik mah Salasawios Panglima Panglima perang. Oh, ya ini. Panglima Kumbang ya, panglima daripada kerajaan Pajajaran ya, yang dipimpin oleh yang Prabu Siliwangi. Ya, seperti inilah banyak batu-batu menhir ya. Nah, ke Palidiona itu nya Palidiona ge sabara-bara makom deui. Oh iya. Sadayana masih di Salasawiosna sadaya dengan saukur di Pajajaran, di Kuta Tanggehan, di Talaga, dugi ka Pajajaran. Tah malihan mah anu nyarioskeun anu tadi dipitonkeun fotona nya wujudna sapatos kitu. Eta nu nyarioskeun ya teh tanah Akuan Kiciung. Tah begitu dibuka di naskah Patun Bogor, ternyata leres anu di tanah Akuan Kiciung ieu diapit ku dua bukit anu leutik. Kali ditu bukit Ya leres. ka Gunung Baud, kali dieu bukit geger Pasir Bentang. Nah, ya ieu di ieu ku non meutasan Cihaliwung, meutasan Ciliwung. Tah, sapeutasin Ciliwung kapali dituna tanah Akuan Kicatang, terus Kilutung, sareng Kikuya, ka Cipamingkis. Tenten ieu teh Salasawiosna bukti ditinggal di Pajajaran Tengah. Makana kunaon dihandap di selatan Kuta Tanggehan cikal bakal Pajajaran. Tanggo nanti mungkin dimusyawarahkeun ku sadayana. Prabu Jayabenda. Sumuhun kali itu tadi. Oh tadi di jarahan. Jadi anu urang karantos sanuk-sanuk ya. Kita paling itu kan tadi nu diwartoskeun Kanjeng Raden Jayabenda, tadi Prabu Jayabenda ya. Terus Prabu Suwartalaya, Prabu Anom, terus paling dia nak aya Kimanarah Ratu Naga Puspa, atau tapi Kimanarah. Oh gitu. ya. Kimanarah. Terus paling luhurna, paling dituna aya calikana Patilasana yang Prabu Niskala. Oh. Terus deui aya paling dituna deui Panglima Kumbang. Panglima Kumbang atau tapi dia mah disebutna Bahdatu. Sareng Ya. Patilasan Bah Jenggot, sareng makbaroh nanti di palidinya aya makbarohna pangcalikan dihandap di dinya pangcalikan Bah Brahma yang Brahma yang Brahma. Terus dia seueur sanes mung saukur di katurunan kerajaan ieu aya makom anu ngaler aya nu ka timur barat
itunya beda benten-benten masa benten-benten masa ieu teh acan sadayana Kak bersihan kumargi paling luhurna masih kena seueur seueur keneh makom masih kena seueur sareng uih deui kana persepsi eta persepsi nu tadi dicarioskeun percanten mangga iya henteu we da uih deui kana pribadi masing-masing Iya, mung sakitu anu kapiaturkeun urang cek paripaosna lamun teu ku urang dimumule teu tinggal karuhun ieu saha deui tuh lamun teu ku urang di Pulasara teu tinggal karuhun ieu saha deui dina mulai reruntuhan punden dugi karebuan makam ieu teh sadayana teh leluhur urang teh cek paripaosna moal masihan kakayaan moal ya, terus di teraskeun ku ya urang kalinya nya atuh nuhun aduh paling ieu tah sareng kin kaluhur di paling luhur seueur keneh makbarohna makom-makomna nu peryogi di Pulasara nu peryogi di bersihkeun nah terutamina sakali deui nyuhunkeun ka para pemangku kebijakan nyuhunkeun ka para pemangku kebijakan teh kanggo naon kanggo Mulasara ngabersihkeun ieu patempatan ngajaga ngaraksa ngariksa lamun urang reueus kana pajajaran urang reueus kana karuhun ku urang ulah dilalaworakeun teu tinggal nu kaditu tunggul naon nu dicarioskeun batu satangtung batu nu baris carita batu satangtung batu nu baris carita eta tos aya wujudna di mana di batu tulis tah nu baris carita teh tulisan eta perjalanan Kangjeng Prabu perjalanan leluhur urang tak guar ku sia batuna atuh tah batu ieu anu diteuneun di handeuleum sieum ditunda di hanjuang siang dah kumargi kitu hapunten anu kasuhun boh bilih abdi kirang paos nerangkeuna sanes kirang paos nerangkeuna nya kumargi kairaha ieu teh diantepkeun terus nah paling sakitu di abdi ya tuh nuhun sakitu anu kapihatur mugia sinten wasilah ka sadayana amin mangga pilih bade di ieu kunaon abdi curang kamurang kali ieu ya abdi kiat ya tuh nuhun mungkin terlalu sedih ingat perjuangannya itu Kang Gede nina kalut. mohon di bawah pun masih ada bareh ya yang sudah dibersihkan oleh pengurus. Alhamdulillah mau menjaga ini situs. Oh, sebagiannya longsor. Oh, iya baraya. Oh, Kali itu kan aya batu kampak itu ge. oh batu kampak aya. Nonong. Oh, iya naon ieu? Liang. Jero teh ieu. Aya sih teh meter setengah mah. Oh, tempat naon ieu nya? Duka amblas. Oh, amblas nih baraya ya. Ada lubang ya. Nih gua apa emang amblas ya? Tuh. Ini makam semua nih baraya ya. Hati-hati. Oh, Nah, iya kan. oh iya. Aya terus dibersihan. Ya, bahaya sudah dibersihkan nih. Makam juga nih banyak nih baraya tuh.
Seurikane kali itu nabi itu. Itu kali itu masih. Oh masih aya. Oh. Mantannya saya itu. Pangagungna ieu malah mun eta teh. Nya atuh Anak longsor seueur itu. on kecanak longsor seueur. Baraya ya ini. Pantek ieu teh. Makam-makam banyak terbawa longsor ya. Dulu mah ini gimana ini? Jadi Oh, rata baraya gitu ta. Om. Itunya. Enggak dalam Aya. gini. Aya keneh tanah pangiteunya. Oh. Oh, tuh baraya tuh ini di bawahnya sungai. Masih banyak gitu tuh. Seurikane itu. Anu dibersihan mah baraya Kang Fajri tidak sanggup ataupun tidak menceritakan lebih dalamnya karena mungkin sangat sedih sekali ya, karena belum ada dari pihak pemerintah ataupun pihak yang berwenang untuk mengurus ini situs ya. Sangat disayangkan, padahal ini situs sejarah yang memang leluhur Sunda, leluhur Prabu Siliwangi. Oh mohon dirinya makam-makam unggulnya. Tuh. tidak kesempat atau da yang teh jadi lahan utama nih. Mohon tacan ieu mah nya. Heeh. Kita ngabersihan situs. Can ka dieu. Tuh, kali itu tuh dikasih bersihan. Oh ternyata ya banyak ya. Baraya ya. Banyak sekali. Jadi 2000 makam lebih ya. Oh baraya. Sampai ke atas masih banyak. Seberapa? 3 hektar. 3 hektar. Sangat luas sekali. Ini saya sudah di atas baraya ya. Tuh bisa lihat aja ke sana itu. Gunung atas itu, namun terlihat seperti di bawah ya. Karena ini sudah di atas. Adapun sejarah ataupun riwayat ya, benar apa tidaknya kita kembalikan lagi kepada masing-masing. Karena mau percaya apa tidak pun terserah. Dan mungkin cukup video ini sampai di sini. Semoga menjadi informasi yang bermanfaat, dan untuk sekali lagi untuk para pejabat ataupun pemerintah, tolong ini dilihat dan dimulai ataupun dilestarikan ya, karena ini peninggalan sejarah yang memang sudah ribuan tahun, harus dibuka ya, biar orang-orang terutama orang Sunda biar tahu bahwa di sini ada leluhurnya. Mungkin cukup sekian dan saya pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.